kelompok hiji mipaopat parantos waktosna ngaduikeun dongeng Sunda sasekala gunung. Astagfirullahaladzim, gunung naon? Sampurasun sadayana, abdi Rivo Joel Gultom bakal ngadugikeun dongeng bagian kadua tentang sasakala Gunung Tangkuban Parahu. Mangga didangukeunnya kalanjutan kisahna. Tumang beut ngadak-ngadak kebluk deui henteu daek lulumputan neangan sato beureun. Awahing ku jengkel teu bebenangan ngan lek-lek bae si Tumang teh dipencit ku Sangkuriang. Atina dibawa balik sarta dipasrahkeun ka indungna. Dayang Sumbi puguh bae kacida atohna dak-dak deg-deg ngasakan eta ati. Ngan barang Sangkuriang balaka yen eta ati teh ati si Tumang lain ati mencek. Dayang Sumbi pohara ambekna Sangkuriang di trok sirahna ku sinduk tepi ka ngucur keutihan. Sangkuriang tuluy pundung yen ti imahna ngajukjuk ka tebeh wetan. Lang taun-taun lelebongan tepi ka akhirna beras anjog ka nagara Siluman. Di dinya Sangkuriang guguru elmu kasakten ka Siluman nu wujudna oray naga. Sangkuriang ngulik elmu tumbul muda. Jalma anu miboga eta elmu bakal bisa mereuhkeun sakumna jinjeng Siluman. Sanggeus elmuna kataekan, Sangkuriang di jurungan sina indit deui ngalalana. Dina hiji waktu manehna anjog deui ka nagara Siluman lantaran geus boga elmu kasakten. Sangkuriang bisa ngelehkeun jinjeng Siluman nu aya di eta nagara. Eta makhluk bangsa lelembut teh tuluy tunduk ka Sangkuriang. Demi Dayang Sumbi sanggeus ditinggalkeun ku anakna manehna ngarasa kaduhung kabina-bina, hirupna estu nu geulis. Manehna tuluy indit ka tebeh kulon rek naengan Sangkuriang. Ngaprak ngalalana tepi ka anjog ka Gunung Halimun. Di dinya Dayang Sumbi patepung jeung Raja Jin anu keur tatapa. Dayang Sumbi tuluy diajar rupa-rupa elmu kasakten. Sanggeus tamat guguruna manehna di jurungan sina indit deui ka tebeh wetan. Di hiji tempat nu katelah gunung bohong manehna ngajrek bumetah. Kocapkeun Sangkuriang terus bae ngalalana. Miliwungan migunungan tapi ka puluh-puluh taun. Tepi ka akhirna anjog ka hiji gunung. Manehna patepung jeung awewe nu kacida geulisna. Sangkuriang bogoh sarta ngajak kawin ka eta awewe. Anu saenyana eta awewe teh Dayang Sumbi, indungna sorangan. Dayang Sumbi nya kitu deui bubuhan geus papisah mangpuluh-puluh tahun manehna kalinglap meh bae daek diajak kawin. Ngan basa Sangkuriang keur disiaran rek diala kutu. Dina sirahna katenjo beut aya ceda. Dayang Sumbi ngabek-bek reuas lain di kieuna. Manehna kakara inget moal sala ieu lalaki teh anak aing garentesna Sangkuriang anu baheula kungsi di trok sirahna ku sinduk. Sanajan geus ditelelakeun yen manehna tek anak pituin, Sangkuriang teu percaya sarta kekeh bae ngajak kawin. Mireungeuh anakna kitu geuwat bae Dayang Sumbi nyiar akal. Heuk kami daek dikawin, asal dipangnyieunkeun talaga jeung parahu keur lalayaran urang papanganten. Eta talaga jeung parahu teh kudu anggeus dijieun sapenting, cek Dayang Sumbi. Ku Sangkuriang disanggupan eta pamenta anu dikacida banggana teh. Harita keneh Sangkuriang tuluy ngabendung walungan Citarum. Digawe teu eureun-eureun sapenting dibantuan ku bangsa Jin jeung Siluman. Ngincak janari talaga teh
geus ngemplang kari nyieun parahuna. Kaberan aya tangkal kai gede gedok di tuar kai teh tuluy ditilasan regang sarta dipapas di jieun parahu. Dayang Sumbi yakin yen pamentana moal katedunan. Pimaneun teuing nyieun talaga jeung parahu bisa anggeus saeuting. Cek pikirna. Tapi basa katenjo talaga geus ngemplang jeung parahuna geus ngabagbug rek anggeus manehna kacida reuasna. Dayang Sumbi bingung liwat saking kudu kumaha carana sangkan aing teu tulus kawin, cek pikirna. Ras manehna inget karna boeh rarang. Kuat bae eta boeh teh dicokot tuluy dibawa ka mumunggang ku manehna dikebut-kebutkeun tepi ka bijil cahaya bodas kawas balebat di belah wetan dadak sakala sasatoan leuweung di sarada. Manuk recet hayam raong kongkoronggok dia disangkana geus berang. Sangkuriang ngabeug-beug barang nenjo di wetan geus bijil balebat. Manehna nu keur ngagedug nganggeuskeun parahu tuluy ngahuleung awasing ku reuas. Bijil balebat tandana geus berang. Mangka parahuna can anggeus. Artina manehna moal tulus pamangten jeung Dayang Sumbi. Bakating ku handeuel kabina-bina ngan jedak bae parahuna ditajong satakerna. Bubuhan jalma sakti parahu teh mangpeng jauh pisan gubrak di hiji tempat. Parahu teh nangkup jreg salin rupa jadi gunung. Eta gunung teh kiwari katelah Gunung Tangkuban Parahu. Ari talaga nu ngemplang ku Sangkuriang didupak tepi ka caina saat ngoletrak. Eta urut talaga teh kiwari jadi padataran Bandung anu ngampar lega pisan. Tunggul kai urut nuar Sangkuriang tuluy ngajanggelek jadi Gunung Bukit Tunggul. Wetaneun Gunung Tangkuban Parahu. Ari regang kai anu ngahuncut sarta geus rangrang teu daunan. Tuluy ngajanggreg jadi Gunung Burangrang di beh kulon. Tah jadi kitu kisah ti Sangkuriang jeung Dayang Sumbi teh. Cek aranjang kumaha nanggepan ieu cerita teh sok geura tulis di kolom komentar. Aya pendapat mah